Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahima an purojulin idza jaa Ramadan lam yadkhulil jannatan. Bapak Ibu para pemuda-pemudi anu kusim kuring dihormat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kalau melihat situasi dan kondisi saat ini, ada dua yang menjadi ukuran bahwa virus corona ini sudah tidak ada pengaruh. Artinya virus sudah bermutasi ke setiap tubuh manusia dan mereka tertidur dan nanti kondisinya sama seperti orang kena flu. Yang pertama adalah ibu-ibu, bapak-bapak, perhatikan di jalan. Lamun di jalan tos padedet, jami tos macet, itu menunjukkan bahwa virus sudah tidak berpengaruh. Makanya anjuran pemerintah untuk tidak mudik itu tidak akan pengaruh. Naon sababna? Sabab di halangan mudik jami tos pabelit kieu. Moal aya pangaruh Pak, dititah tong mudik ke jami tos pabelit kieu. Makanya nanti bapak-bapak ibu-ibu lihat situasi. Kalau seandainya situasi ini akan berjalan sampai nanti Idul Fitri, maka saya yakin virus corona ini sedang tertidur di dalam tubuh masing-masing. Matak sim kuring ningal ka dieu, ieu teh aya nu masih keneh 2-3 versi ieu teh. Hiji aya anu tospol hate corona teh leungit, maskerna dibuka total. Nya anu kadua aya keneh anu 50-50 antara aya jeung henteu, irungna dibuka. Jadi si maskerna semet ka dieu, irungna nolol. Aya keneh di anu katilu, naon anjeunna masih yakin aya keneh, matak ditutup sadayana. Kitu we lah ngukurna nya. Nah, alhamdulillah. Kan we anu atos mah atos we tong dirobah. Ya. Yang sudah jangan dirubah. Nanti ibu-ibu berpikir lagi, alah si abdi eras namanya ditololkeun irung. Ya. Jadi situasi yang pertama itu, ya, situasi yang pertama itu. Kenapa? Karena menurut Profesor Bambang Subagio, dia ahli epidemiologi, dia mengatakan virus corona di Indonesia tidak akan hilang. Dan itu akan terus ada, tetapi dia akan bermutasi ke dalam tubuh manusia. Dan si virus ini tertidur. Maka nanti orang sudah tidak peduli kalau batuk, kalau demam, kalaupun dia itu seperti gejala-gejala kena virus corona, mereka sudah tidak peduli. Naon sababna? Karena yang ada dalam pikiran dia itu sebetulnya adalah bukan itunya, tetapi bagaimana mempertahankan tubuh kita. Nah, makanya kata Ibnul Khatib, beliau menyatakan dalam kitabnya bahwa ternyata virus paling cepat berpindah dari proses pikiran. Pikiran yang rudet, kacau, eta teh gampang Pak pindah eta teh. Mata lamun pikiran fresh, kita kemudian bahagia, diloskeun teu loba pikiran, itu akan kuat antibody. Mata anu gelo mah tara di malasker. Tapi teu aya anu kena corona, malahan nu gelo mah teu di calana. Manya di masker di lancingannya era atuh nempoknya nya. Jadi mereka sudah apa? Karena yang paling pokok adalah bagaimana kita memindahkan, mentransfer energi pikiran pada orang yang ada di sekitar kita, Pak. Mata tinggal Bu, murang kali saya jamin begini. Saya lihat orang anak-anak ini no problem. Dia cuek saja. Rek aya corona rek henteu keur budak mah jalan we. Rek sakola asup sakola rek henteu keur budak mah nu penting jajan jalan we. Da teh aya masalah murang kali mah Pak. Coba Bu bandingkan ya, seluruh dunia anak yang baru kena corona itu tidak lebih dari 5.000.
tidak lebih dari 10.000. Berarti anak-anak sebetulnya kuat antibodinya. Persoalannya adalah apa? Mun budak ayeuna ditutup wae sakola nu hariwang lain budak kolotna. Da budakna mah geus harayang, da budakna mah teh aya masalah, Pak. Geus sok budak ayeuna daring, da maceh jajan mah anger. Malahan di Amerika Serikat itu terjadi percepatan anak obesitas. 1,2 juta anak itu ternyata obesitas. Dia ataupun apa kelebihan berat badan. Naon margina? Sarana anak-anak tidak ada aktivitas, ngahulang di imah, dahar we haben. Puguh budak ngabadagan atuh Pak. Akhirnya apa? Terjadi 60% anak terjadi screen time. Screen time itu apa? Main di HP. Hampir 60% anak seluruh dunia dan rata-rata menghabiskan dengan HP-nya 8 sampai 14 jam per hari. Sababna eta kuncina. Dan kemarin ada informasi 1 hari 7 anak masuk rumah sakit jiwa. Akibat apa? Akibat gadget. Sebetulnya bukan masalah HP-nya Pak yang menjadi masalah. Ngan budak kusabab teu sakola akhirna kumaha? Di imah gok deui kanu kieu sakitu we. Coba lamun dilaba Bu, lamun murang kali lebet sakola Pak. Jam genep tos ibah. Nya, terus sarapan angkat jam 7. Jam 7 sampai full day school. Nanti jam 3, jam 4 baru datang ke rumah istirahat, ngaji maghrib, nepikeun ka isya, dug sare moal lobanya penghape. Kusabab sakola can dibuka wae, matak ayeuna loba gangguan kanu kieu. Sakitu. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, kalau nanti bulan Juli ini sekolah tidak dibuka di seluruh Indonesia, saya yakin nanti yang retak bukan bangunan sekolah dan madrasah, tapi nu retak akhlak barudak. Akhlak anak-anak bakal banyak yang retak nanti. Karena sok Bu, ayeuna pengajian sami. Laras, saya banyak yang ngeluh. Kenapa? DKM ngeluh, Pak Ustad, kenceleng masjid teu ayaan, nya da eureun ngajina atuh. Da kenceleng mah ku pangajian. Da moal aya budak, ada moal aya jami ngahaja salat bari ngenceleng. Tapi lamun ngenceleng mah biasana bari ngaji. Lamun ngajina diliretkeun moal aya eusian kenceleng Pak. Sok ibu geura bapak prek ngaji sataun deui kenceleng beres moal aya eusian. Kenceleng teh ngaharuleng we. Ana saya liang badag. Nya. Kenapa? Karena kuncinya di mana? Itu. Jadi antibodi dan sekarang virus sudah tidak berpengaruh, lihat di jalan. Betul kan? Kamari dinten Ahad macet ka dieu. Nya kitu we. Nya ari sakola pere, ari piknik jalan. Eta teh abreng-abrengan barudak teh Pak, 8 bus, 3 bus di Lembang, kemudian di Pangandaran, saya keliling kemana-mana, pabeulit ayeuna. Jadi ieu teh asa aya kitu henteu gitunya. Sampai saya ditanya, "Ustaz dari virus aya nya keur ayeuna masih geuna rada eueuh we saeutik." Ngaranna ngarah reug-reug lah jamaah ya. Sok Bu ayeuna mulai dibuka ayeuna mah. Ngamungna dikitukeun. Nya, engke pokoknya beres ngaji dibuka we sadayana. Ya. Kenapa? Karena orang tidak boleh lebih pakai masker dari 1 jam. Kenapa? Karena terjadi aktivasi karbon dioksida di otak dan itu menurunkan IQ. Ya. Di Amerika ada sebuah riset orang atau mahasiswa yang dia sering pakai masker ditutup lebih dari 1 jam itu akan ada penurunan dan dia sulit konsentrasi. Kenapa? Karbon dioksida itu ternyata aktif di otak. Sedangkan kalau dibuka ini namanya K itu pun oksigen. CO2 aktif kalau ditutup. Tapi kalau O2 itu dibuka jadi aktif. O2 itu oksigen. Makanya kabayang ibu, keur mah teu boga duit dibekem wae. Nya, ari seueur artos onaman, Pak, dibekem ge jalan we naonnya. Aya geura keur teu gaduhna naon, Bu, beas teu aya. Geura minyak sararaan. Terus ayeuna haban we ditutupan, capek kana otak. Makanya udah Ibu Bapak, saya bukan melarang atau melawan pemerintah, justru menguatkan. Tah pamarentah rakyat mah ayeuna tos bahagia tinggal. Pangaosan tos jaralan. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau Bapak Ibu ingin tahu bahwa corona ini tidak berbahaya, lihat di pasar. Lihat di pasar. Keunda maot mah urusanna lain ku panyakit. Maot mah urusanna jeung Allah. Di pasar pabeulit jalmi, Pak. Lamun bener bahaya kudu ngagaloren, Pak. Iya, coba Pak, di pasar 24 jam. Saya pernah ngaji di pasar yang 24-an pasarnya. Itu jalmi pabeulit ribuan. Aneh geranya, ari sholat jaga jarak, ari geus sholat ngariung ngopi gerak.
sajam setengah ngopi nagra, hari sholatna 5 menit kan teu teu kaharti atuh eta teh nya. Ari tempo sholat jaga jarak. Di Bandung aya masjid sholatna tos rapet. Keukeuh eta aya bapak-bapak, aya jalmi nu rapet langsung kieu. Bari tos ngepes pil, di masker, di sarung tangan, cocokan cepilna, ngangge sarung kaki, Bu. Pokona mah moal asupna naon weh lah ka jelema eta. Begitu beres Pak jalmi sarolat anjeunna mah aya nu caket ngahindar, aya nu caket ngahindar. 5 bumi tidinya aya nu positif corona, di swab sadayana lemu anu sok salat berjamaah. Qadarullah anu positifna si bapak nu tadi. Nah jadi teka harti, nah cing teh jadi si bapak nu tadi anu di anu positif. Ustaz dah kunahan jadi si Pak Haji nu eta. Duh katuh cing teu apal. Banyak ari nu tadi cenah nu barebas henteu kusim kuring diperhatoskeun. Nangka wae dikakeba asak. Sigana eta teh asak di jero. Ada merendeke keba tuh punya. Jadi enteng lah memahaminya. Di pasar kemudian dimanapun ini sudah jalan biasa. Saya kira betul-betul bahwa kita itu sudah memasuki normal. Sudah memasuki normal. Yang penting Bapak Ibu apa? Sehat walafiat gitu ya lah. Nya, kan we tong loba pikiran ngerasa sehat. Jaja gue tuang naon beras tinggal. Sim kuring nerangkeun Bu. Kenapa? Karena kuncinya ada di mana? Nanti saya terangkan di akhir. Ada di 4 poin yang ada di dalam Quran surat Al-Quraisy. Kalau ingin kenapa orang Quraisy kuat? Kalau ingin tahu kenapa orang Quraisy disebutkan oleh Allah suku Quraisy, sedangkan suku yang lain tidak pernah disebutkan oleh Allah, karena Allah sudah menyebutkan orang Quraisy mah Pak jarang gering. Orang Quraisy mah Bu jarang dia atau mentalnya kuat. Orang Quraisy itu kalau dia bertanding dengan siapapun selalu menang. Orang Quraisy kalau dia itu masuk Islam paling hebat Islamnya. Kenapa? Karena Allah sudah sebut dalam Quran liila fi Quraisyin. Nanti saya jelaskan secara konsep ilmu jiwa. Kenapa orang Quraisy kuat? Bapak-bapak, ibu-ibu, puasa itu melibatkan 3 aktivitas. 1 aktivitas fisik atau jasadiah. Yang kedua aktivitas qalbiyah hati. Yang ketiga aktivitas batiniah atau ruhiyah. Jadi lamun jami saum Pak, lamun jami saum Bu, ieu nu tilu aktif sadayana. Tidak ada ibadah yang paling sempurna kecuali nanti ketika orang puasa luar biasa. Pak, kalau ibadah haji dalam 1 bulan mungkin 2 minggu. Ibadah nama sababaraha dinten. Tah sauma sadin atau sasasi full sadayana. Dari mulai tanggal 1 sampai tanggal 29 atau tanggal 30. Orang puasa total. Kenapa? Karena puasa melibatkan 3. Pertama adalah jasad atau fisik. Saya ambil contoh begini. Tinggal Pak. Bu, orang yang puasa Pak, orang yang lagi saum, itu fisiknya hebat. Di bagian otak manusia itu ada namanya lipostat. Ya, itu ada namanya lipostat. Lipostat itu mengatur asam lambung. Lamun jami lapar aya 2. Hiji lapar teu niat puasa, 2 lapar niat puasa. Pangaruhna kana asam lambung Pak niat mah. Ibu, Bapak sapertos ngaos, pangaruh niat sekali. Kenapa? Saya katakan begini. Lipostat di otak. Kalau Bapak Ibu niat saum, itu asam lambung turun Pak. Matak nuju bulan puasa mah lamun nuju saum walaupun si patuangan kosong teu aya masalah. Tapi Bapak Ibu teu niat saum, ini asam lambung jam 7 belum masuk makanan asam lambung naik. Kenapa? Karena bagian otak namanya lipostat tidak mengatur ini. Jam 7 jorei titinggalian kararoneng. Leres. Jo langsung. Ibu tinggalian ieu jo mual. Jalmi teraos pararait, itu artinya asam lambung naik. Kenapa? Karena pertanyaannya pada saat ibu bapak mau saum, apakah niatnya benar atau tidak? Kenapa? Niat yang benar akan mempengaruhi terhadap asam lambung. Kartos, model pengajian, kosong patuangan, rai, beda titinggalian teh. Ustad dejol koneng poek. Asam lambung mah hebat Pak, karena sagala, karena jiwa, karena fisik. Makanya ketika orang puasa, ibu bapak, orang mau ataupun mau ngaji saja, ini berpengaruh terhadap tubuh kita Pak. Tinggal
Bapak Ibu, lamun urang niat atau lamun urang niat sau ataupun niat ngaji, tapi dia niatnya untuk mencari sesuatu, maka dia akan mendapatkan dari apa yang dia niatkan. Kenapa? Karena bagian otak ini mengatur sistem tubuh kita, dan itu akan terjadi dalam kehidupan kita. Mata sahur Nabi, innamal amalu bin wa innamal likulli imri'in mana paman kanat hijratuhu ila dunya, lamun anjeun hijrah ka Madinah rek neangan dunya ku Nabi atau ku Allah dibikin. Kalau Anda ingin berhijrah lalu niat untuk mencari perempuan, ku Allah dipasihkeun. Hebatna Pak, niat mah bakal kajadian tina diri urang sakitu we. Mata lamun ibu bapak ngaos ka dieu niatna naon bakal beunang sakitu we. Kenapa? Diaturna dina otak Pak niat mah. Oke, langsung kana hate. Disebutan naon? Lipostat ngatur kana hate. Jo langsung we jalmi teh. Gerakan tubuhnya dipengaruhi oleh niatnya. Satu itu. Yang kedua, kalau orang saum itu terjadi penurunan dua Pak. Satu adalah hipoglukosa, yaitu kadar gula. Yang kedua adalah dehidrasi. Dan orang kalau makan dan minum itu kuat 6 jam. Tapi karena ada bagian otak lipostat yang tadinya kuat 6 jam bisa 14 jam. Naon diatur di dia. Kenapa? Karena orang hipoglukosa, gulanya turun lamun nuju saum. Otak kedingan anu diparios diabetes nuju teu saum sabaraha, nuju saum sabaraha. Kenapa? Karena beda. Makanya ibu-ibu anak-anak lihat kalau ada orang yang lagi saum dan dia hipoglukosanya kemudian dia darurat dan dehidrasi darurat, itu akan ditemukan di ciri-ciri. Satu, bibirnya kering. Tinggal murang kali perhatoskeun ujung ke saum Pak. Bisi naon? Bisi ke murang kali dehidrasi sareng hipoglukosa. Kalau dia sudah kewalahan nanti apa? Satu yang ini. Engke tinggal. Lamun bibir murang kali kering dan itu cenderung dia bergerigi, itu artinya dia sudah mulai payah. Di dalam tubuh sudah tidak ada air dan gula tidak cukup. Betul kan? Mata murang kali sena naon? Sena amang dinucai. Muhun dina cai. Naon we? Sena gugujubaran, ngarangke kuat, nang ulah kata lagu hungkul. Yang kedua, apabila anak mulai demam. Teu, si murang kali. Aya Pak nuju saum teh jol hararaneut. Kade, itu berarti apa? Orang ini sudah kurang airnya. Dia tidak cukup suplai airnya. Yang ketiga, apabila dia itu BAB-nya sebesar ini. Tinggal. Bu kade milang aja, tinggal. Mun murang kali nuju saum, BAB-nya saarageung kieu. Teras warna coklat kahideng-hidengan, berarti anak itu dehidrasi. Dia sedang ataupun dalam apa? Darurat. Dia dehidrasi dan dia kurang gula. Makanya BAB-nya saarageung kieu. Kemudian yang selanjutnya, kalau dia tidak kencing. Ibu, Pak, lamun urang nuju saum aya keneh kahampangan, berarti cadangan air ada. Tapi kalau orang satu hari tidak kencing, saya anjurkan berbuka. Walaupun siga kuat, tapi nanti ginjal rusak. Kenapa? Berarti nanti hari yang kedua harus dilihat apa yang harus dilakukan oleh kita. Dan yang paling bahaya, kalau orang hipoglukosa dan dia dehidrasi, dia bisa kejang. Ibu, bapak tinggal murang kali ke dina sasi saum. Matak Nabi ngajarkeun murang kali puasa normalna 7 tahun. Di bawah 7 tahun itu belum sesuai dengan tubuhnya. Jadi engke lamun murang kali di bawah 7 tahun nungtut buka sawios keun we. Da diajar ngaranna ge. Sahur milu. Jam 8 geus mama lapar, buka 2 kali. Tah lohor ngung adan buka deui, mama lapar 2 kali, 3 kali. Tanya ye, asar mama lapar, bere deui. Engke magrib milu buka. Dipikir-pikir budak puasa daharna 5 kali. Di luar bulan puasa mah hese tuang teh. Begitu puasa mah Pak buka wae. Tapi itulah hebatnya. Kenapa? Karena tubuh manusia tidak bisa dibohongi. Kalau sudah hipoglukosa dan dehidrasi, dia akan lemah tubuhnya. Engke anu kusim kuring terus atuh sering katinggal naon murang kali atanapi jami anu teu kahampangan Pak. Matak diusahakan. Makanya Rasul begitu dia itu sahur, teorinya supaya tidak dehidrasi dan gula tidak ataupun cukup, Rasul mengajarkan. Ibnu Sina dalam kitabnya minumnya rumusnya 4-2-4-2. Ini rumus minum mau sahur Pak. Bu, bade sahurnya 2 gelas ya, cai herang.
engke upami ngaleut cai kopi ciherang anu sagelas saya Pak margi lamun ngaleut ci kopi sansin teh mah engke terjadi diuretik artinya dia akan banyak kencing jadi cadangan anu cai bodas dilebet engke kacana ku kopi matak aya istilah kieu pengarah teu bisa sare mah nuang ngaleut kopi sebetulnya bukan itu karena kalau minum kopi bakal banyak kencing jadi kayak gugah wae gitu eta teh Pak da aya jalmi anu tos nuang kopi anger we eta mah tibra teu aya masalah malahan mah teu dahar kopi jadi teu bisa sare ya kenapa karena tidak ada pengaruh menurut saya adalah apa karena kandungan kafein itu membuat diuretik artinya dia akan lebih cepat dia mengeluarkan si klepnya bisa membuka makanya nanti ibu lagi buka Pak Ibnu Sina mengatakan 4-2-4-2 tekniknya sahur minum air putih 2 gelas cukup 2 gelas nggak apa-apa nah engke buka 4 gelas cai bodas bade bobo 2 gelas jadi 2-4-2 jumlahnya 8 nah Ustad seueur diwengi muhun bagi teorina onta mah Pak eutna bade kabobonakeun ngarah engke enjing-enjing aya tanaga jadi lamun ibu diporsir engke bapak dinu buka dinu sahur engke seep ku anon engke diseepkeun di dinya akhirnya apa tidur tidak menyimpan cadangan makanya teori onta itu adalah apa begitu tidur banyak air begitu mata engke eutna kieu Bu 2-4-2 ya cadangan karbohidrat apa nasi bread kudu nuang sangu naon sabab nasi mengandung karbohidrat dan dia mengandung apa gula jadi engke lamun teu nuang sangu biasana gulana turun matak nuju sahur paksakeun tuang sangu lamun teu sangu ngangge kentang nya susul ku daging hayam jeung enog ada bisi sangu hungkul bisi jeung nyocolan uyah engke anu nafsu lain engke anu muncul lain naon si ieu wareg ngan nafsu dahar jeung uyah wae nah gitu ada yang lebih kuat Pak untuk menguatkan apa pisang makanya ibu saya anjurkan setiap sahur makan pisang kenapa karena pisang itu bisa bertahan untuk 8 jam pisang aya nu haroskeun ibu-ibu Ustaz pisang naon pisang cau nah itu begitu boleh tidak boleh silahkan kumaha lamun tuang kalau kita makan sahur banyak yang apa banyak yang minyak-minyak eta mah kumaha bapak we kumaha ibu yang penting yang tidak boleh itu adalah apa Rasulullah mengatakan pisahuri barokatuh bahwa dina sahur aya barokah Pak mata paksakeun sahur daya barokah engke buka karena dehidrasi karena kita hipoglukosa maka dalam buka mulai Nabi mengajarkan minum air putih dulu tuh tekengeng langsung cai es naon margina kalau orang minum buka langsung air es itu akan terjadi kolik itu artinya apa kejang usus makanya nanti banyak anak-anak yang dia peperengkelan badai lebet atau taraweh ada kemungkinan dari kejang usus kenapa karena pada waktu perut kosong usus kosong tidak boleh ada kena es dia harus apa dia harus hangat dulu minimal tidak hangat tidak es Bu minimal nu kieu nu biasa eutkeun engke ngaleut korma tilu Nabi mah biasana kitu ngan masalahna di Indonesia korma beda anger we klasmen di Indonesia mah buka nomor hiji bala-bala itu sudah berpuluh tahun tidak berubah klasmen teh bala-bala we gehu pedas apa bala-bala gehu cireng karoket kerupuk banjur ya cendol kolak non korma itu jarang dilihat oleh orang-orang Indonesia ku ibu we ku bapak tinggal lamun masihan buka ka masjid anu pangheulana beak naon tah eta kenapa karena Indonesia ini terap ini bala-bala enggak berubah klasmennya Pak udah berpuluh tahun saya bikin riset ternyata bala-bala tidak tergoyangkan ketika buka ya beda jeung orang Arab Bapak anu pangawitanna teh naon korma kenapa karena strukturnya juga beda makanya simkuring mah lamun buka latos saya kieu 3 korma Bu saya buka nih minum dulu air putih hangat ngangge madu ngarah langsung jo naik glukosana minum madu air hangat korma 3 susul ku gehu jeung bala-bala genep
Anu penting mah eta we heula ti heula. Cuman yang paling berbahaya itu di mana? Itu jangan sampai air ataupun air es dulu. Itu. Kenapa? Karena itu mengatur itu akan kejang usus, terutama di anak-anak. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi secara fisik Allah itu ngatur kita sangat hebat. Ya, Allah ngatur hebat. Nguping adan bulan Ramadan bungahnya. Atuh. Ngadenge adan teh Ramadan teh gegebegan. Alah sia geus adan. Nya biasa getara. Ramadan gebeg deui. Alah sia adan. Mama sia adannya cenah naon kitu nya sing meni asa ngagebeg. Begitu gadang asar aya aki-aki jual buka. Abah ieu mah adan asar can magrib. Nah cenah adanna sarua jeung magribnya nya da sarua adan mah. Nah, bulan Ramadan mah Pak ada nilai-nilai yang luar biasa dan secara fisik manusia sehat. Punten Bapak Ibu, lamun aya jami sasih Ramadan jol langsung mahna naik, saya yakin itu ada salah niat. Kenapa? Karena di bulan Ramadan orang itu sehat Pak. Kalau dia puasa sehat dan asam lambung turun, aya jami eta mah tiap Ramadan jol mah we anger. Panah teu puasa, dukasna Bapak mah mun Ramadan teh sok mah. Begitu Syawal weh jual cager mah teh. Berarti Bapak Ibu kuncinya di mana? Innamal a'malu bin hebat. Fisik dipengaruhi oleh niat kita. Makanya kalau kita niat ingin sehat, minta kepada Allah. Bukankah Rasul mengajarkan begini? Apabila Anda minum jam-jam, maka jam-jam tergantung dia niat orang yang meminumnya. Lamun minum jam-jam, niat hoyong sehat-sehat Bu. Kalau minum jam-jam, niatnya ingin kuat akan kuat. Kenapa? Ma'ul jam-jam ala niyati masribu. Orang yang minum jam-jam tergantung niat orang yang meminumnya. Berarti pengaruh niat dalam tubuh sangat hebat. Kartos Pak, nomor hiji. Ya. Jadi kita belajar apa? Belajar ilmu tentang fisik manusia. Dan kita tidak bisa Bu kalau tidak lepas dari fisik. Kenapa? Karena ini adalah bagian. Orang saja beribadah Pak, kalau fisiknya rentan, itu tidak bisa. Makanya Nabi mengatakan kalau tidak bisa berdiri sambil duduk, tidak bisa berduduk atau duduk sambil berbaring. Kalau tidak bisa berbaring dengan isyarat, menunjukkan fisik terlibat dalam konteks ibadah. Tak jagi. Hampir istrinya Nabi Ayub badai nyeraikeun Nabi Ayub Pak. Naon margina Nabi Ayub teh damang 7 tahun ngagoler we 7 tahun. Hampir-hampiran bojona teu kiat. Untung ku Allah dibimbing. Kalau tidak dibimbing oleh Allah, tidak akan ada atau tidak mampu mengurus suami yang sengsara, anaknya meninggal dunia semuanya, hartanya ludes semuanya, kemudian penyakit 7 tahun luar biasa. Kenapa? Di henteu-henteu ge fisik teh pangaruh kana sagala. Kartos punya ninggal Bapak bojo sanesnya aceleng-acelengan, bojo urang ngagoler da ngaganggu teh. Ningali bojo nu sanes mah resep aceleng-acelengan gitu ka dieu. Siga uncal celeng gigituannya. Ningali bojo urang di bumi ngagoler bari teu damang eta teh kaganggu dinten teu ge. Tapi Bapak cing sabar mayunanana ngarah gede pahala. Ibu ge tinggalnya ningali salaki batur niresep teh nya acelok-acelokan kos uncal. Ningali di bumi ngagoler we. Da eta teh ngaganggu kana emutan Pak. Matak ibu cing sabar ngurusna bisi teu damang. Caroge sareng bojo urang ngarah gede pahalana. Sabab di henteu-henteu ge fisik teh ngaganggu kana pikiran urang. Tah eta kuncina nya. Ustad bangadoa we cing sarehat sadayana nya. Keun bae aya panyakit ge nu penting sehat. Nya, ibu gaduh panyawat, bapak gaduh panyawat, nu penting mah sehat we. Keur naon teu boga panyakit tapi gering, mending keneh boga panyakit tapi sehat. So, bapak ibu, aya nyeri tuur wae mah, aya. Kan bae, normal berarti aya tuuran keneh. Ya Allah abdi hanya nyeri mastaka wae, kan bae syukuran ka Allah. Berarti aya keneh mastaka. Allah mah tinggal Bu jalmi mah aya jalmi anu nepikeun ka teu gaduhna naon. Kita masih dikasih itu saja itu sudah begitu. Kenapa? Karena kuncinya di mana? Kumaha urang we lah. Nya, kumaha urang. Sok alhamdulillah. Waos sabeureun jumlahna Pak. Waos sabeureun jumlahna. Tong dietang anu jeung coplok. Sadayana normal waos sabari 32.
luhur 16, handap 16, jedut jeri waos hiji, leungit nu 3 hiji tah. Ya Allah, mun nyeri huntus namun kieu wae. Wah, bu tuang teu raos, bobot teu raos, sagala teu raos, padahal nu nyerina hiji. Cobi lamun dibalikeun ku Allah teh anu nyerina 30 hiji, kabayang teu? Cacakan anu nyeri hiji, kenapa? Maaf ini Pak, ini hebatnya fisik. Karena Anda terlalu fokus terhadap yang sakit yang satu, tapi Anda tidak mensyukuri yang sisanya 31. Itulah teori fisik, bapak-bapak, ibu-ibu. Sok, urang contohan deui. Jedut Pak, jantung beunang. Ibu bapak mengeluh, kenapa? Nah ya Allah, jantung abdi cenah kieu. Padahal ibu ada berapa organ yang tidak sakit, cuman satu, karena ibu bapak terlalu fokus. Catat kusadayana, apa yang Anda fokuskan, maka itu akan terjadi dalam kehidupan kita. Kartos kurang kali 5 aya anu baung anu hiji, ibu fokus kanu hiji, padahal anu soleh opata. Nang ahben we kanu hiji. Nah budak teh meuni kieu-kieu teuing cenanya. Ningali budak batur meuni balageur kabeh nari budak abdi cenah meuni ieu nomor 3 meuni kieu. Ibu anu solehna 4, anu baongna hiji. Ibu fokus kanu baong, akhirna nu 4 teu disyukuri. Engke lila-lila anu 4 bisa milu baong. Ta eta Pak hebatna fisik dipangaruhan ku pikiran manusia. Kartos tos sakitu. Sok inya ngarah gampil Pak ngebon jebret deh hargana turun padahal kerek sakali, padahal unggal tahun ge panen 4 kali batian wae henteu ngarasula. Begitu sakali urang jelebet teh nu harga ieu wortol keur turun, harga ieu sayur keur turun, jalmi teh jelek kieu. Nah sebenarnya bulan tahun ayeuna mah kieu, padahal unggal tahun ge ibu teh 4 bapak 4 kali panen teu sugan syukurannya. Itulah caranya Allah begitu. Beres sakitu banyak. Enteng teu Bu? Ibu enteng teu? Sok tinggal doma. Tingali doma aya anu sok asam urat. Tara doma mah Pak, doma aya anu kolesterol. Tara naon sababna? Doma mah fokus Bu. Tinggal Bu domba sapi parokus manehna mah lamun dipasihan jukut eta we hiji. Tara gudal gadil pedah ningali tahu gigireun. Aya ninggal sapi ku so sabab ningali anu keur tuang tahu sapi jol ngagadil henteu fokus we. Kenapa? Karena semakin disyukuri akan semakin bagus terhadap tubuhnya. Itulah cara memahami tubuh kita. Yang kedua, puasa itu melibatkan apa? Puasa melibatkan konsep hati. Ada seorang psikiatri di Moskow namanya Nikolaev. Dia punya orang-orang gila. Dia menyembuh atau dia mengobati orang-orang gila. Dan dia bikin sebuah penelitian. 15 orang gila yang satu kelompok itu disuruh makan 3 kali sehari. Terus makan. Yang satu kelompok 15 orang disuruh puasa. Ternyata luar biasa bapak-bapak ibu-ibu. Orang yang lagi puasa, orang gila yang disuruh puasa yang 15, 3 bulan sampai 6 bulan terjadi perubahan perilaku. Dan orang yang gila ini banyak yang sembuh dengan cara dia mengosongkan perut. Saya menyimpulkan puasa itu menenangkan jiwa. Obat jiwa. Kenapa bapak-bapak ibu-ibu? Karena di dalam ataupun dalam puasa itu ada yang disebut dengan sistem pengendalian diri. Jalmi anu gede amek ditahan bulan Ramadan mah aslina. Jalmi anu kanu naon wae Bu eta mah hayang paktorolong ditahan. Dan sistem pengendalian diri ini hebat. Kenapa? Kalau orang bisa mengendalikan diri itu bisa berefek kepada 3. 1 kognitif. Apa kognitif itu? Cara berpikir manusia jadi bagus. Matak jalmi nu saumah biasanya sok ada pinter. Saya ketemu nih, ada ustad nih, lagi di Kalimantan. Dia punya anak-anak tahfidz 200 Pak. Kalau bulan Ramadan itu terjadi percepatan tahfidnya. Biasanya 2 juz, 2 minggon, ayeuna mah rata-rata 3 juz apabila sedang puasa. Berarti puasa teh bakal nangekeun tingkat IQ. Ya, jadi jalmi pinter. Ku saisi Ramadan apa? Matak paralinter bulan Ramadan katinggalnya. Oh tinggal calenghar bulan Ramadan, komo lebaran, oh eta puncakna. Kenapa? Karena itu ada apa? Nilai hebat.
Yang kedua apa? Afektif, apa? Rasa. Tinggal Pak, bulan Ramadan mah. Urang di luar bulan Ramadan ningali kenceleng biasanya. Malahan ngagebeg ningali kenceleng teh. Alas ya kenceleng ngaliwat. Rek mere lebar, ari teu mere era. Tungtungna kenceleng teh ngahulang ngareupeun urang. Dikersakeun eta kenceleng lila hareupeun urang. Rek mere era Pak. Nya eta lebar, ari teu masihan isin. Akhirnya kumaha? Tapi bulan Ramadan mah henteu Pak. Tinggal rasa nyambung, aya jami hayang buka dibukakeun ku urang. Aya kenceleng hayang sedekah ta eta hebat. Bulan Ramadan. Makanya Bapak-bapak, Ibu-ibu, kuncinya kalau manusia itu rasanya sudah bagus, itu berarti mentalnya sudah bagus. Ada 4 yang dilakukan agar mental bagus. Kenapa orang Quraisy kuat Pak? Bu, orang Quraisy mah kararuat, mentalnya hebat. Jarang orang Quraisy itu sakit. Karena apa? Pertama, orang Quraisy kebiasaannya apa? Satu adalah rihlatasita iwasoib. Orang Quraisy mah sok jalan-jalan. Mata keluar, entong cari cing di bumi, keluar ngarah jajan. Ya, katinggal di dia nu sok piknik jeung nutara benten pameunteuna ge. Pak, nya tuh ya tinggal Bu, urang Jakarta Bogor kadarieu ngahaja. Nah, urang dieu mun hararese asup kadinya. Ya, kenapa? Ibu bapak nggak bisa dibohongi. Kemarin 2020 disuruh diam di rumah kabehanana ku WHO, garing sadunya ta. Naon sababna? Orang kalau diam di rumah itu menyalahi kodrat. Orang sehat itu, orang kuat itu, kalau anak ingin kuat mentalnya, entong seueur dikerem di bumi. Budak lamun seueur dikerem di bumi, sok mentalna deuleu atau teu kiat, dia akan lemah. Cenah liar, murang kalima, ngarah naon? Ngarah kuat mentalna seperti orang Quraisy. Sok tinggal bapak, loba nu kaluar bapak, jag-jagnya. Apa cicing di imah senanya lo bapak nyakit cicing di imah ngahuleng 2 minggu gering maut weh nya tuh udah segala ulah tuh ya mana budak keur ulin kira ade lebat cenah angin budak keur anteng Bu di luar resep keluar kesang ku indungna dicalukan ka dieu angin cenah budak teh asup ka imah di imah teh nolol we da hayang angin. Ade teh keuing nolol kasep cenah naon eta bilih aya angin cenah nyelesep kana awak budak teh ngaleos gagajelengan we dina ieu dina kursi gajleng ade teh kenging gagajelengan kasep bisi lebat angin cek budak teh di mana nu eueuh angin atuh akhirna murang kali teh murungkut Pak Ustad alhamdulillah pun anak mah bager ti subuh nepikeun ka isya ngahuleng lain bager tengar kalongeun. Naon sababna tah ibu jalmi mah Pak lamun teu gerak teu damang sakitu we. Mata gerakeun Pak, rihlah. Tah sim kuring ka dieu ieu teh bari rihlah ieu teh. Jalan-jalan. Ngahaja mah hese rek depi ka dieu. Nya, pan ari dionang pangaosana bari jalan keluar tong tebih-tebih teuing Pak. Mama bojo cana keluar mah hayu urang jalan-jalan. Bawa we ka jalan. Nya, tos Pak atau kumaha pada bigi ka mana? Enggeus deui ka dieu, balik deui. Ari bapak naon jalan-jalan dan bikin kan jalan. Nya, jadi enteng hirup mah sakitu. 2, apa kebiasaan orang Quraisy sehingga antibodinya bagus, mentalnya bagus. Fal ya'budu rabb hadzal bait. Orang Quraisy tidak pernah dia meninggalkan tempat ibadah kalau sudah beriman. Di mana ge orang Quraisy mun menakan masjid asup. Ayeuna jami sadayana ulah keluar alo asup ka masjid nyari weuh atuh antibodi lemah sampai di Bandung aya masjid Bu dina kacana di aranan anu batuk tong asup ka masjid koba aya aki-aki rek salat maca eta batuk langsung balik deui eta mah batukna lain ku panyakit ku sabab maca tulisan nu eta jadi orang sampai begitu dekati masjid dekati lagi tempat ibadah kenapa fal ya'budu rabb hadzal bait. Yang ketiga apa? Alladzi at'amahum min ju. Jangan kosong patuangan. Orang Quraisy kalau tidak puasa dia selalu isi perut. Kenapa? Karena kalau orang perutnya kosong itu bisa emosional. Sok Bapak Ibu. Bisa dipahami hebatnya itu. Dan yang ketiga, yang keempat apa?
alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Kebiasaan orang Quraisy adalah apa? Dia hidupnya tenang, teu mikiran loba kasieun dina hirup, mata kararuan. Jelema nu loba kasieun dina hirup sok lemah pa antibodina. Ibu caroge aya keneh, jol diomongkeun, Pak, kumahanya lamun bapa maot, pan aya keneh salakina ge atuh. Engke deui we geus maot kapikir carana. Ieu mah aya keneh caroge nagog, Pak, kumaha lamun bapa maotnya cenah mamah teh bakal kieu grapa salaki aya keneh. Ibu lamun caroge aya keneh tong nyarios kitu. Ku urang doakeun, Pak, mengpeung bapa sehat, mengpeung bapa aya keneh, bapa cing sehat, cing gampir rezekina. Ieu mah kumaha lamun bapa maot. Mama teu kabayang cenah ngurus budak can kebon, can sapi, kumanya lamun bapak maot, marukana salaki teu bisa ngomong kitu. Sok, bapak ada bisa apa nya nyarios kitu insyaallah, nang salaki mah teu diomongkeun, we da geus siap aja. Ya. Jadi sebetulnya mah kena atuh tenanan. Orang Quraisy itu tidak memikirkan sesuatu yang akan terjadi, jangankan untuk besok, tapi untuk hari ini pun orang Quraisy yang penting apa? Jalani faida parok tapanso, begitu aja. Manya isu gerak hayat tinggal buru lebaran puasa encan hayam naik geus dipikiran. Aing cenah hayam geus 42.000 cenah bari can puasa. Der di pikiran ku ibunya capek atuh kana otak. Hayam we teh mikiran urang. Nya. Sok ibu dangukeun ceramah sim kuring. Lamun teu kabedak meuli hayam, meuli naon? Hulu hayam. Aya huluna 24.000 lamun hayam 42. Teu kabedag keneh huluna, cekerna lumayan murah 18.000. Teu kabedag gabehanana, hulu, ceker, daging, mais dikotok. Tikotok ke dipais ngange surawung dicengekan ngange roiko tengah jam 12 siang Pak bulan Ramadan dalawora eta teh. Ya. Kenapa? Boro-boro bulan Ramadan mah tong boro-boro pais tikotok Bu, kolomeran we siga channel. Matak atuh naon Pak anu berat teh ieu teh dina hirup teh. Makanya ibu kenapa puasa itu dianjurkan oleh Allah 1 bulan? Itu memperbaiki jiwa kita. Lihat di bulan Ramadan, jam sabaraha sok bunga? Jam sabaraha sok bunga? Maghrib. Dina sadinten jami dipasihan kabungah maghrib sadayana ta sadunya. Ya Allah ngadangu rek maghrib jol. Ya Allah ya sereh maghrib. Begitu ngong Allahu akbar bunga kabehanana Pak jalmi. Tinggal lap jalmi ngadaguan maghrib dari teu bunga kumaha ngabuburitna ge ti jam 7 isuk-isuk. Ya. Dan itu puncaknya di mana? Idul Fitri. Idul Fitri orang bahagia semuanya. Gak ada yang rudet Idul Fitri. Tinggal caroge bunga, budak bunga, pojok bunga. Kenapa? Semua puncak. Kenapa? Karena inilah proses pembersihan jiwa yang sangat hebat. Nggak ada Pak. Di agama lain nggak ada. Islam mengajarkan seperti itu. Alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak-bapak, itulah kebiasaan. Tong lo basir. Keun. Jalani we kieu. Hiji waktu bisi panen nuju terpurukkeun bae. Allah ngagilir, ngarah anjeun introspeksi. Hiji waktu bakal aya rezeki nu leuwih ti dinya. Begitu aja. Kartos. Munyaran kali Bu. Pak, tinggal engke rek lebaran. Bojo seueur nguluwut atawa berat engke katinggal. Lamun rek lebaran loba nguluwut katinggal naros Bapak. Aya naon? Engke kan keluar sorangan. Mamah kunaon sih asarudet. Teu naon Pak cenah ye we pedah batur we geus mareuli baju. Tah eta berarti masalahna. Nya. Gampil tinggal beuli we baju Bu. Baju naon Pak? Nya teu kudu baju nu halus punya yang penting anyar cek Nabi ge. Naon yang penting bagus, tidak perlu apa? Tidak perlu baru, yang penting bagus. Begitu. Ketiga yang terakhir. Bulan Ramadan, saum adalah aktivitas ruhiyah. Kenapa? Karena ada nilai-nilai yang tidak bisa dibeli di luar bulan Ramadan. Bapak Ibu samerhatoskeun kumaha Pak? Jalmi maca Quran jadi unggal dinten. Jami tahajud jadi unggal dinten tah dina taraweh.
Jalmi ngadoa unggal dinten dahabat doma wabdalatil uruk wasabatal ajru insyaallah. Unggal dinten matuang di luar bulan Ramadan sakapeung rek tuang we poho doana apa? Beres tuang ge sakapeung hilap doana alhamdulillahilladzi at'amana wa saqona. Bulan Ramadan mah henteu. Nilai-nilai beragama naik. Itulah yang disebut aktivitas ruhiyah. Bapak-bapak, ibu-ibu, 3 ini akan dijalani oleh kita sebentar lagi. Mudah-mudahan tidak ada perubahan. Persatuan Islam, Muhammadiyah, NU. Kalau Muhammadiyah sudah memutuskan tanggal 1 bulan Ramadan jatuh pada hari Selasa. Tapi di kita ataupun di Jamiah itu sudah mengeluarkan hari Rabu. Dan NU masih menunggu sidang isbat pada hari Senin malam Selasa. Kalau ternyata ada yang melihat hilal pada waktu itu, maka jatuh hari Selasa. Termasuk di Jamiah pun kalau ada hilal yang melihat itu jatuh hari Selasa. Tapi kalau ada yang tidak melihat, kembali kepada Rabu. Keur urang mah Ibu, Pak, eta teh rada kaganggu, Pak. Nya, lebaran beda kaganggu. Naon sababna urangna puasa. Tapi keur nu tara puasa mah da moal kaganggu. Rek tanggal sabaraha wae ge naon sababna da puasana ge henteu. Jadi bagaimana atau Ustadz untuk menjalani ini? Udah saja Pak, jalani karena nilai beragama itu akan lahir pada orang-orang yang bertakwa. Jadi disimkuring ieu ngabekalan, mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana sehat walafiat. Insyaallah nya tahun ayeuna rada longgar Pak nya rada longgar. Kenapa? Karena tadi barusan di surat kabar Majelis Ulama Indonesia Jawa Barat menginstruksikan masjid sudah boleh bertarawih dan sudah dibolehkan untuk sholat id di lapang. Alhamdulillah. Dari di Ciwidey mah masalah apanya? Teu aya. Kalau di Bandung di daerah-daerah perkotaan itu jadi persoalan. Malahan sekarang ada masjid ataupun masjid di Bandung tidak boleh imamnya di luar kampung itu. Harus imamnya daerah itu sendiri. Ini masih ribet sebetulnya Bu, masih ribet. Tapi saya berharap mudah-mudahan lah tahun ayeuna mah insyaallah teu patos kawas tahun payung teh. Normal dan yang penting sehat walafiat. Tisim kuring eta we bekal tilunya. Fisik jagi, 2 hate jagi, 3 jagi jeung Allah. Insyaallah Pak urang husnul khotimah. Sakitu heula lah, teu kedah lami-lami teuing, cekaplah sajamnya kiranya. Cekap punya. Ya, karena saya jam 6 menuju di Margasi untuk menuju acara kembali dan hari ini saya dari Tasik langsung ke sini ke Margasi, nanti terakhir di Balai Endah. Mohon maaf, insyaallah kita pandi. Hatur nuhun, jazakumullahu khairan katsira. Bingan tiasa tepang sareng jamaah di PC Ranca Bali. Insyaallah urang biasa silaturahmi deui. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.